Nincak lina janma dusta jati serna nu hartosna ucap ulah ucap kedah sareng buktosna ulah ucap tanpa bukur kedah ngadek sacrekna nincak saplasna nyarios jujur panjang ulah dipanjangan pondok ulah dipondokkeun kedah sajen rena. Rupina sambutan simkuring teh mung dugi ka sakitu mung satacana simkuring kumaha pan sanes urang dieu hungkul kan jadi aya wargi-wargi urang anu di luar anu ngabagiakeun atanapi anu ngiring ngabagiakeun tahun anyar dina hiji sura 1850 saka ieu di antawisna panginten aya wargi-wargi urang di luar negara nya. Mun kaleresan simkuring gaduh reng-rengan budayawan sareng rencangan sadayana nu ngiring ngabagiakeun antawis ngalangkungan video nu bade ditayangkeun dina screen saver ieu. Mangga urang sami-sami sakseni pangbagia ti dulur-dulur urang sadayana. Happy first Sura 1950. សួស្តីខ្ញុំបាទឈ្មោះគម្រោងផាន់ដាមកពីប្រទេសកម្ពុជាខ្ញុំសូមជូនពរឲ្យអ្នកមានជួបតែសេចក្តីសុខក្នុងពិធីខួបកំណើតសូមអរគុណ Hi, I'm Shinei from Beijing, China. Moriluji Mabak Mansara, 1950 Kango Plaga, Usa Kamagaka, Sarai Warang Sunda Sadayana. Wiljeru Mapak Hiji Sura 1950 Kangwo Keluarga Besar Kamadaka Sureri Sunda Sadayana Muja Ayudina Kalangkara. Happy first Sura 1950. Happy first Sura 1950. Yes, best wishes to you. And now I want to say some words in Russian, in my native language to you. С днем рождения вас! Желаю вам всего самого наилучшего, счастья, здоровья, удачи, любви, чтобы ваша дочь вас радовала, чтобы вы были счастливы и чаще улыбались. Всего хорошего вам. With love from love. Happy first Sura 1950 festival to Kamandaka family and all Sudanese in Indonesia. Hope the festival bring you happiness and joy. My name is You Wang and I'm from China. So I'm the local